Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini kita masih bisa mengadakan acara koordinasi dengan yang Pangeran Sudi ya. Alhamdulillah meskipun cuaca nih dalam kondisi hujan tiris minyak gerah nama di imah itu ke depan Mang Asir. Gerah nama teh nani di imahnya di depan Mang Hae, tapi Mang Hae dia ke depannya ayeuna. Jadi dalam situasi apapun rekan-rekan, dalam situasi hujan, dalam situasi panas ya, yang namanya koordinasi itu harus tetap terlaksana ya. Untuk itu rekan-rekan semuanya, untuk rekan-rekan semuanya, saya menghargai sekali perjuangan di rekan-rekan semuanya, karena masuk ke acara koordinasi ini tentunya sangat susah ya. Ayo jauh-jauh di Bandung loka pradia, ayo di Banten Henry jauh-jauh datang ke dia Henry. Jam sabaran di Banten Henry? Kalau di Bandung ayah anu di Simon yang boleh deh dongkap jauh-jauh ke dia ya. Di Sumedang Kak Imam, tapi Kak Imam ya. Tapi sebenarnya itu Kak Imam di Jalari. Nah, itu antusias rekan-rekan. Jadi kudu antusias lah karena ilmu teh. Ajak Aang kemari bahasa koordinasi bersama Grid. Jadi kita itu harus antusias terhadap ilmu. Jadi ketika kita masuk ke ilmu, tong setengah kamu bisa ngagokan. Kita niat masuk ke sini itu punya cita-cita, setuju ya? Datangkan itu punya cita-cita, yang itu saya yakin cita-citanya pada besar rekan-rekan. Jadi lain Mang Hae gede teh berani, tapi cita-cita abdi sangat besar gitu ta. Cara apa? Dengan cara antusias kita terhadap ilmu. Tong setengah-setengah lebar datang kajian setengah-setengah, bisa kagugusur. Asukeun kabeh ngeunah gitu nih. Sudah udah mah maksud nate asup ka JM secara kapah gitu nih. Nyawang. Yang setengah-setengah mah pengeunah. Tanggung. Jadi cek Aang ketika rekan-rekan semuanya masuk ke JM, sok jadilah JM yang kapah ya, yang serius di sini. Kalau misalkan rekan-rekan gak serius ya lebar ya, datang ke JM tapi kita tidak serius itu lebar kan. Berarti jadi ngabang bayang ke urangna karuhur kesirungan kehanap ke akaran. Jadi anggar-anggar keneh kitu cicing di JM teh perubahan. Jadi bencong Nah, kita dengan antusias rekan-rekan, karena saya yakin ketika kita antusias terhadap ilmu akan memberikan lebih kepada kita semua rekan-rekan. Asalnya itu antusias ya. Jadi kalau misalkan hayang asup ka ilmu JM, lamun misalkan urang hayang ilmu JM, cek anggur ancur bola ka jero nomor ahli JM ya. Urang lamun misalkan hayangnya ho ilmu maling, kudu asup bolanya. Kudu bisa heula jadi malingnya, ayasnya. Guru diteleman heula gitu ki tong kago. Lamun hayang jadi maling anu kapah gitu tah, maling profesional. Sok guru maling teh sing bener-bener, jeung ngaplikasikeun maling teh sing bener. Jadi ka tukang maling profesional. Moal tong mau ditangkap ku polisi, moal gitu mah. Moal digugukan keluarga, soalnya ilmu geus asak. Lamun misalkan urang hayang nyaho ilmu bengkel, diajar heula ilmu bengkel jeung teu leungura urang kana bengkel. Karena bisanya. Lalu orang misalkan hayang ilmu santet, perlu diajar heula nya tidaknya ka ilmu santet nya. Kudu asup heula urang kadinya. Kakara urang boga ilmu santet. Bisa diobrol-obrol teu kabatul misalkan tidak ada ilmu santet. Hah? Ya bisa atuh. Da geus ngalaman ka jero asup. Jadi setengah-setengah ya, karena hidup itu pilihan. Orang arek maju atau arek mundur, tidak ada atau si Kwan Hendy. Oh bencong. Lamun orang arek sa JM lamun samoa-moana orang entong sakalian. Kago bising kana teh urang teh kasesere da teu ngeunah ka gugusur Pak Isman. Urang hidup di JM tapi ka gugusur teu ngeunah. Mending urang kapah asup ka JM. Jeung syarat di JM sangat mudah rekan-rekan, asal urang antusias sama ilmu. Ya. Teu kudu dipuasaan heula di JM mah, geus puasa mah bulan Ramadan sareun deui. Teu kudu ngawiri deui. Teu kudu mencit hayam hideung teu. Teu kudu nyadiakeun meh hideung sapi hideung teu di JM mah.
teu kudu nyulurkeun budak teu kudu nyulurkeun pamajikan, teu kudu nyulurkeun salaki, teu kudu nyulurkeun kolot, teu kudu nyulurkeun yang wangsit. Kesarian da kota teu beukeun ka yang wangsit da sieun. Jadi modal IJM itu hanya daik mau kita melakukan. Daik itu orang melakukan tadinya pasti hasil. Jadi syarat asup KJM secara kapah itu asal mau melakukan, sakitu. Gak ada syarat lain. Cuma abdi mah teu gaduh artos. Emang da abdi kita boga duit tadi asup KJM. Ubi boga duit teh masuk KJM. 50.000 hese. Bati tina karedok teh sapoe teh ti isu-isu ka peuting 10.000 bersihna teh. Bersihnya bisa gitu teh. Bersihna ngan 10.000, lamun kali sabulan alhamdulillah abdi menang 200.000. Ari asup KJM modalna daek ubi bisa baheula sapoe 50.000 kali sabulan 1,5 gede. Tah modal urang mah sakitu mau melakukan. Daek modalna. Modal kapal di JM itu mau melakukan. Karena di JM itu ada ilmu gerak. Ketika digerakkan hasil untuk digerakkan mau menang hasil. Matakna kudu teu lah urang ka jerona asa adalah ilmu JM teh. Lamun misalkan orang diajar renang ya, diajar renang, di tita orang teh bisa renang. Kudu kumaha lah yang bisa renang. Asup lah karena cainya. Orang teh arek diajar renang di darat teh kikian bisa. Da mah bisa. Arek diajar renang urang teh arek sare we dina tehal gitu kikian diajar heula. Kepa supaya pas asup kana cai teh urang teh jadi jago renangna. Tetap kalau misalkan orang kayak diajar renang orang kudu ancur pula karena cai mimiti babari teh asupana cai eta bisa renang langsung ngapang awak hese soalna awak orang tegang beratnya awak teh tegang pas asup ka cai teh lain ka ngambang atau ka jero ngelolap ieu batu. Tapi bila kalilaan yang diajar renang bila kalilaan bisa ngambang awakna. Karena apa awakna kunaon make bisa ngambang gitu? Udah biasa terus noli. Riwayatnya terus noli. Bisa menyeimbangkan non air. Ahli. Mimiti mah kan daya batu gak cek babah oge mimiti mah ngelalak heula. Tapi kuminang urang cicing dina cai nu tadina asana awakna hareuras, nu tadi asana awakna tararegang, nah bisa ngambang. Soalna geus awak urang geus bisa rileks. Ya, geus bisa menyeimbangkan, geus bisa nyaman. Tah sarua pertama masuk KJM itu mimiti mah. Kumaha mimitina urang carana kudu meunang pasien, itu bingung. Kumaha carana urang nyabak cager moal ieu teh dicabakeun teh ilmu teh. Urang bisa closing, bisa moalnya urang bisa ngajual produk. Cager moal eta ka pasienna. Wajar ya? Wajar, mimiti pertama. Karena saya juga dulu pertama masuk KJM kawas gitu. Tong boro abdi, aang jeung buya ge sarua kawas gitu. Teu heula asup ka jero. Dan teu diteuleman mah moal nyawa MUGM, lamun teu diteuleman mah bisa renang. Anu teuleum teh bulang betong gitu. Sambil ayeuna teuleum, ke bulang hareup tara teuleum deui. Da moal bisa-bisa. Moal nerap. Teueuh, we ini anu sapoe anu ngapoe, anu leumanana kakara eta bisa renang. Paham ya? Entengnya. Jadi simpel ya. Kenapa kita bisa melakukan LUGM? Kenapa pasien urang calager? Kenapa kita bisa menjual produk? Kunaon urang eta urang ngomongna bisa gacor ka klien, ka jaringan urang, sabab urang geus teu di jerona, sabab urang geus minum ngasaan LUGM. Geus nyerep LUGM musina awak urang. Perjalanan Buya dari 87, perjalanan Aang dari 2012. Da beuki dia teh beuki ahli teh JM teh. Pertama Aang masuk KJM teu boga jaringan. Pertama Aang masuk KJM can boga duit. Tapi ku terus-terusan Aang melakukan ilmu JM ieu gedean alhamdulillah mulai boga penghasilan, boga jaringan, mulai boga motor, boga mobil ya. Tapi kan ayeuna alhamdulillah Aang boga imah 2, boga pila hiji, boga mobil 2 jeung duitna loba rekan-rekan. Lamun misalkan angger bahula kun asup KJM tahun 2017 ya angger da moal aya yang wangsit atuh. Moal aya orang Banten di ka dieu.
mau aya Pak Ustad di ka dieu sabab geus gagal tah tina renangna baheula geus teu bisa ngajarkeun ka urang sabab angku terus-terusan leukeun we ngalakukeun teu cek teh ang sabakeun nam teu istimewa dicabakeun ku aang ka pasien mulai hasil ang cabakeun nam 17 hiji kehidupan mulai hasil ang sok cobaan ka cara ngebekhamna kaos ieu diaplikasikeun jadi hasil ang sok bejakeun ilmu ieu teh ka setiap orang mimiti nu dibejaan teh pawari mulai ayeuna pawari mulai bisa aplikasi di pawari mulai ngalobaan tepikeun ka ayeuna jumlah jaringan aang semuanya ini mencapai ke 3.000 orang rekan-rekan bisa mau orang kelas itu bisa mau demi Allah bah bisa demi Allah budaya bakal bisa nah di perjalanan orang eureun atau maju Bu Haji Aisyah bisa Bu Haji da ayeuna geus kasaan ku Bu Haji Aisyah Bu Haji Aisyah mulai boga pasien mulai boga penghasilan ya mulai boga pembuktian dan ngarasakeun ya MGMB gedingan ayaan ketika kita melakukan alhamdulillah ayaan da anu teu berhasil mah anu terlalu cepat untuk menyerah berhenti mau berhasil mah hayang deui karena yang namanya pemahaman itu munculnya dari pengalaman dulu moal aya ilmu lalu misalkan pengalaman moal aya tukang santet lalu baheula eueuh nu ngaranna biangna santet moal aya ilmu GM anu kapah lalu misalkan baheulana eueuh nu ngaranna Buya Agus Muslim lamun ayeuna Buya Agus Muslim eueuh pantes urang eueuh lamun misalkan Buya Agus Muslim aya teu ngalakukeun pantes urang tidak melakukan ieu hasil Buya ge ti baheula teh jeung ka ayeuna masih melakukan ang ti baheula masih kene melakukan abdi masih melakukan eyang wangsit masih melakukan Pak Ucu masih melakukan ya semuanya di sini masih melakukan bakal bisa melakukan ang gitu ya sangat bisa sekali jadi modalna naon terus berjuang teu butuh nu pinter henteu teu butuh nu kasep henteu omong nu goreng mah tong kasinir atuh aya umi tidak ada kasinir kasep teuing tidak ada euy lamun dina ieu mah geus haid nih jadi geus teu kaukur lamun dina cek gula darah nih geus haid gitu teh pipi ayu teh eta tidak ada mah nah itu rekan-rekan modalnya daek ya teu butuh pinter henteu teu butuh nu loba duit tetangga dia henteu sok lagu lah bukan duit tetangga dia teh ning yang wangsit teh datang ka dieu namun dieu teh daek ngawaro ngalakukeun daek anu loba duit datang ka dieu mah tungtungna teh sumpah matahan anu pintar datang ka dieu mah tungtungna teh sumpah matahan meskipun dina jero urang hatena urang pintar nya dina diri urang pintar ketika asup kana ilmu nu lain mah coba kita rendahkan hati diri supaya kita mendapatkan ilmu yang baru da angge baheula teh ilmuna teh loba lain GM hungkul tapi ketika asup ka GM ang bisa merendahkan hati aang sehingga ilmu dari guruna 100% eta asup ke otak aang nah ang cerita ang seperti itu rekan-rekan teu butuh pintar teu butuh beungar teu butuh kasep butuh mah nyata daek dan yang melakukan 3 pilar patuh koordinasi komitmen sakitu syarat mah teu aneh-aneh henteu. Nah, syarat kebesaran GM itu yaitu kita mau melakukan dan kita melakukan 3 pilar karena itu adalah salah satunya itu adalah jati diri buat seorang anggota GM community. Jadi jati diri itu nulis aya dina awak urang, jati diri urang. Aing yang wangsit eta jati diri. Aing Ilyas eta jati diri. Jadi nulis aya dina awakna sesuai dengan kapasitas dan kemampuannya masing-masing. Seperti jati diri yang namanya Cianjur itu Tauco. Seperti jati diri yang namanya Indonesia itu adalah Monas. Begitu Monasna. Sihungan, ya, lain Indonesia. Nah, itu jati diri aya dina awak urang rekan-rekan. Aya di diri masing-masing, ya. Jati diri kita itu di GM itu ada yang satu yang namanya 3 pilar dan juga yang namanya 3-3-100 atau yang mau melakukan cukup sakitu. Nah hasil mah itu adalah efek dari kita mau melakukan, dari kita mau 3 pilar patuh koordinasi komitmen. Jadi tong dipilihan abdi mah bade patuh nawe hungkul. Komitmen nama moal abdi mah sarua jeung teu patuh atuh kitu mah. Abdi mah bade koordinasi nawe hungkul alim komitmen abdi mah.
mah kuaega gitu. Abdi macam balik 3 pilar we tapi mah 3-3-100 nam. Kumaha carana teh eta. Jadi 4 yang namanya 4 itu jati diri kita 3 pilar dan 3-3-100 ini. Lamun misalkan orang ingin impian kita segera tercapai, keinginan kita segera tercapai seperti guru-guru kita semua, jalankan yang namanya 3 pilar dan 3-3-100. Koordinasi poe kemis hayung. Berarti sih jati diri kita dina awak mah geus jadi ngadarah daging. Komitmen ka guru tapi 10% eta teh jang guru. Dari pengajian ya aya kaingetan ka guru kan aya urang mah meureun aya sistemna sok ra aya teh nya eyangnya aya kaingetan ka guru aib cek santri kumaha aib ayanya kaingetan ka guru cau geungannya sok tingali di imah kiai ning loba cau loba beas loba raninang tadi mah aib pan aib jadi kiai eueuh mah jadi ustaz aib oh loba da loba cau 10% dari hasil kita, hasil dari terapi, hasil dari NGM. 90% yang saha, yang urang kene. Komitmen yang urang, koordinasi yang urang supaya awak urang teu tiiseun, dirigeun. Pernah mengalami koordinasi kumaha karasana? Hese kosing, balideug, baluweung. Jadi awak pasien arareueuh duit teu boga, bingung. Masalah beuki loba. Nah, karena gak ada koordinasi. Teu pira di koordinasi teh ngomongkeun omongan Pak Agus, ngomongkeun abdi, ngomongkeun omongan abdi, ngomongkeun ngadanggukeun omongan dari Aang. Tapi hanya krisis asupan awak kurang, malah teu diberi solusi henteu, cuma mendengarkan asupan anu positif. Dan itu secara otomatis ketika kita menghirup oksigen, karbon dioksida pasti keluar, teu dititah. Oksigen diasupan awak kurang, keluar karbon dioksida teu dititah. Lamun dititah bisi pahili antara nu keluar teh oksigen atau karbon dioksida. Kayak bingung atau hiput gitu. Bingungnya. Nah itu sama halnya yang namanya koordinasi itu adalah organ paru-paru rekan-rekan kemarin kita belajar di Sukabumi. Ketika kita menghirup oksigen melakukan karbon dioksida itu secara otomatis. Dan ketika kita datang koordinasi dalam kondisi urang kereengap ngadenge asupan nutrisi tadi ti Pak Agus tentang pendan, tentang baca ngajual produk, minimal dina awak urang teh racun-racun dina awak urang teh keluar secara otomatis. Karena pikiran urang tak kumaha carana urang bisa loba duit. Setuju ya? Orang yang akan besar itu yang sudah ada di hatinya itu 3 pilar rekan-rekan. Aduh, ai masa dosa itu koordinasi itu berarti ciri-ciri orang tersebut akan besar. Geus ngerasa dina hatena lawan misalkan teu koordinasi sapoe teh, aduh asa aya nu kurang dina awak urang deui teh. Berarti ciri-cirina orang tersebut itu akan besar. Sok geura karasa rekan-rekan. Ketika orang keterusan koordinasi, pas aya waktuna orang terkoordinasi itu asa ngarasa dosa, asa ngarasa salah. Nah itu cek buya pada waktu tahun 2015 itu saya mendengarkan bahasa ke Dimang Salim. Pak tuh Dimang Salim ke Dimang Salim apa? Pada danggungnya jentai Ida. Nah buya ini tak umil. Jadi orang yang akan besar itu ketika di dalam hatinya kalau misalkan karena koordinasi ya, atau misalkan orang tinggal koordinasi asa ngarasa dosa, asa ngarasa bersalah orang teh, asa ngarasa inget, asa aya nu kurang. Nah itu koordinasi rekan-rekan. Komitmen jang urang, koordinasi jang urang, patuh jang saha, jang urang supaya orang salamet. Sok di jalan untuk patuh, aya lampu merah terobos ya ke urang teh, ngobrol, silakan. Lamun di sekolah orang teh asup gitu sebulan dikumahakeun keluarkeun tah eta patuh teh yang saha jang urang tong berpikiran bahwa patuh itu buat orang lain rekan-rekan pikiranna lah jang diri orang sorangan kumaha carana diri orang teh gede dan lain bakal nuturkeun tong nuangna jaringan lila sebelum jaringan ke datang ka JM teh urang heula panan berarti urang heula kudu sehat urang heula kudu aman dan jaringan bakal nuturkeun.
Matak abdi mah kuang dititah lagi jaga banget supaya banget orang itu kerung. Dalam banget abdi kerung daman asep mau ada ke tukang urang. Pak Ucu da balik nyampeurkeun akhirna abdi kerung wae cenah. Matak lamun misalkan abdi pangijeng aang, pangijeng buya dalam keadaan nanti sok bungah wae buya jeung aang mah. Padahal teu nyaho kan di jerona aang kumaha abdi. Di jerona buya kumaha eta masalahna. Abdi pernah nanyakeun ka buya, "Wuy, abdi hayang apa punten bisi teu sopan. Ai masalah buya kuas kumaha?" Dibeberkeun ku buya ge anjeun aing geus moal kuat. Geus nyuksruk. Berurusan lagi jeung polisi buya mah. Jeung perizinan, jeung dinas kesehatan, jeung dinas pendidikan, jeung duitna buya mah keluar. Urang mah cantang teu kitu. Da buya mah konseptor. Urang mah pelaksana. Jadi ini saya pintar mah hiji we kudu loba teuing lieur. Hulu mah hiji we tong huluna tong aya dua kitu lieur. Anaknya nu loba meh wae. Enggak saya huluna mah konseptor mah hiji we. Buya sakitu. Supaya kita satu gerak, satu visi, satu arahan dan nantinya kita satu hasil. Lamun buya beungar ka urang ge beungar. Lamun buya loba babaturan ka urang ge loba babaturan. Wah bingung, mata kudu Allah ahad. Geus Allah mah hiji. Kudu bingung. Abdi mah cenah rek dua agama teh, Islam jeung Kristen. Lamun poe Minggu orang rek pembaktian cenah, lamun misalkan Jumat orang rek Jumatan. Wah bisa. Teu pilihan mah hiji kudu Allah ahad. Jika bageula ngadengkeun cerita abling nih babaturan nih abling sekali Kalimantan di Pancer di Kalimantan cara opik abdi malau misalkan Natal milu kalau misalkan Idul Adha Idul Fitri miluan ai mang abling agama naon sih aing teh soalnya tidak ketemu duit kalau misalkan lebaran cenah teh sebulungan THR dah kalau misalkan ieu Imlek sebulungan angpau cenah teh cerita Mang Abling baheula tah kawan lamanya pausinya tinggal di mana Mang Abling sono ka Mang Abling cing sehat Mang Abling disebutkeun pasti leutik ya silemu. Nah itu rekan-rekan ya baik hafidin ya hidup itu adalah pilihan itu hanya satu kok Allahu ahad otak urang mah buya urang mah pagawe we Bah abdi teh pagawe we buya gawe ti buya cing buya aya instruksi apa dilakukeun cek buya aya itu si bae kabeh lakukeun aya perantara nya taang di dinya cek aang be lakukeun be cek caang A lakukeun A jadi geus teu kudu loba mikir cek aang A mikiran jigana mah be leuwih halus ya caang tapi cenah Padang Barengo nu panggeunahna teh abdi mereka Padang Cilaku pan ku aing teh jadinya teh geus karasa ngeunah nya teh datang ka Barengo nih kana jadi datang ka Padang Cilaku jadi beuteung nya cek aing ge cek aang teh jeung teh kaos jadi nuturkeun we ilmu niron we nya ilmu niron meh teu lila sok di sekolah anu lila mikir atau anu gancang mikir atau niron we ngan niron nah kade kanu pintar tong kanu bodoh bisi ka bawah dalila kene anu mikir atuh jeung anu niron mah gancang ningali we kana pintar jawabanna eta tulis teh sarua hasilna dan kade bisi nirona kanu bodoh jika ki orang teh yang guguru beungar gitu tapi ka jelema nu miskin orang teh guguru ieu guguru pelet gitu heuh pamajikanna teh goreng dukurna teh bisi juga koas itu lamun misalkan orang guguruna hayang beungar ya teh kan beungar lain ka kuburan kade ngadoa ka kuburan mah guguru anu gerak anu aya matak abdi kieu sejarahna rekan-rekan cek anda abdi teh cenah dijuluki Eyang Sugi da BKI teh apal Eyang Sugi nu mana da apalagi aang aya orang Bandung harita ya orang Bandung di Sumur Bandung harita teh si eta we pokona mangaranna teh jadi nyaritakeun sejarah Cirebon abdi titisan Cirebon wah nyaritakeun manehna teh baheula teh pernah di kerajaan Cirebon keturunan Cirebon ngan ayeuna teh melarat sebenarnya teh tadi Eyang cenah
turunan ti eyang ieu ti eyang Sugi leres ti kerajaan Sumedang. Duh, abdi mah teu apa da tempat ti Aang. Abdi mah nu apa lagi saya eyang Sugi, apa lagi Edi Suwandi, abdi mah jeung dianggap muslim. Bingung kan ngomong kenaon da urang mah diajar di nerapi lagi teh eyang Sugi. Diajar nanti di istimewa teh eyang Sugi, abdi mah ti Aang. Diajar emuna Aang ti Buya, sakitu da apa abdi mah. Tak turunan lagi dinya. Itu abdi mah turunan Aang, itu eyang Sugi nganjurukan karena abdi orang Sumedang juga karena eyang Sugi. Da jeung eyang Sugi apa? Betul, apa nama Aang, dunia masalah wing Aang, ya. Numera instruksi Aang, eyang Sugi, dan can pernah ayah mangaya demi Allah, ayah hodam eyang Sugi kadi can pernah ayah. Ngaharewas komororo kidul kadi ngaharewas can ayah mangaya. Bisi ayang udah pertikeun ca aing hodam eyang Sugi asup ka didinya ca moal yang eyang Sugi mah asup ka dieu. Gelar eta mah, tapi kan suatu kebanggaan kan ketika kita memberi gelar daripada disebutkan si anjing sih ya. Ya saya yang Sugi artinya. Daripada disebutkan si babi sih lah. Aya sejarah lah ya. Dia julukan daya teh imam yang Haji Putih, nyaho yang Haji Putih lagi rumah imam. Pak Karim yang wangsit sih lah. Emang apa yang wangsit? Aib Mahmudi, kata apa Mahmudi rumah tuh. Tapi dengan julukan itu bisa memberikan trigger. Lu penting atau disebutan naon atau si Acong gitu. Ngaran-ngaran goreng itu ngaran landihan kan. Ketika itu tak apa nah yang sudah apa potona unggul. Enggak perlu boga ilmu teh tiaan. Nah eta rekan-rekan ya supaya orang teh teu pahili. Supaya orang teh pahili, supaya orang teh bingung. Orang teh kudu guru kasaha. Ini saya guru mah hiji tah kadinya. Saya bukan guru rekan-rekan, saya aplen. Aang juga bukan guru sekarang. Aang mah aplen. Guru mah geus hiji Buya. Lawan misalkan sebuya 3300 kahan apa pasti 3300. Dilakukan pasti hasil. Lamun cek Buya koordinasi geus kahan apa koordinasi. Pekerja ilmu untuk orang mah. Tapi jadi pagawe itu tapi beunghar. Lain jadi pagawe di kieu-kieu. Dan rasa bahwa abdi jadi pagawe teh kitu ge eueuh luarana kieu teh boboraan ngarukeun nyawana tah dudungan baheula. Lamun misalkan cenah opik di dieu di puskesmas lamun teu beunghar cacag aing geus salerea tadi dieu eueuh da di baheula. Hanya di GM cenah teh calon opik teh gede di dieu cacag aing daya taang. Buya lamun misalkan rekan-rekan semua GM community di sini tidak besar boluh lah saya mungkin ka kitu. Tadi luaran wacan ayah nu pas gitu. Nah di sini itu kita adalah pekerja ilmu tapi pekerja tapi dibeungarkeun dijieuna dijieun owner, dijieun pengusaha muda tuh, pengusaha muda Cici, pengusaha muda Henry gitu, pengusaha muda Ustadz Sobari. Bukan, di sini bukan pekerja rekan-rekan, tapi kita bekerja sesuai dengan instruksi guru. Nah hayang aman, hayang selamat dah, hayang selamat tutur ke ngecek guru telemu lah orang kajero kemuniti telem pahit dah, kemuniti telem dirata awal, tapi geus dilaku orang dilakukan terus menerus awak orang jadi hampa rilek tuntung nate. Dan itu mah teu rilek asup ka GM teh dengan masalah halangan godaan rintangan loba ka urang. Tapi geus biasa mah urang cicing dina cai, anggap we teh ombak anu gede teh biasa. Ya, ketika menghadapi ombak gede, ketika menghadapi cai anu gede, tetap we urang bisa ngambang. Karena kumineng, karena kuseri kita melakukan rekan-rekan. Nah itu ya kemarin dari Edi Suwandi ya, sampai ke opik dia ilmu ieu ka rekan-rekan DPS supaya semuanya sama segelombang. Reknu anyar, reknu hebel, tetap yang namanya 331 itu harus tetap berjalan, dan yang namanya 3 pilar patuh koordinasi komitmen itu harus tetap berjalan. Lamun misalkan orang di JM hayang sarua bareng jeung guru urang, kecuali misalkan orang umum sarua, masalahnya di sana ada proses dia masalah 47 ayo orang makarek kamari wajar tuh orang kasih masih kene pasien hiji 2 dia mah geus 12 geus 60 geus 20 pasien mah 30 40 closing orang masih 30 40 70
gocap da urang mah karek kamari sakitu ge alhamdulillah geus dijian cep uyuhan nya alhamdulillah sakitu geus dijian urang teh begitu unggul ge sekolah na ge teuing di sekolah-sekolah acan nya kuwi cici oge SR asad tapi wisuda itu dah asad tapi wisuda di Batur mau ayam luar biasa. Nah itu rekan-rekan yang disampaikan pada hari ini ya, mudah-mudahan untuk semua rekan-rekan BPS nih kita sama-sama memperbaiki yang namanya 3 pilar patuh, koordinasi, komitmen. Di sananya itu ada yang namanya momentum. Nah itu momentum itu salah satunya itu ada di kalimat patuh. Ini mah renang beratnya tapi sering melakukan renangnya jadi hampang awak. Ini mah warna momentum teh sok arasana teh berat. Aduh aing kudu koordinasi aja sambil sekali ka Sukabumi dengan 4 produk. Tapi lila-kalilaan mah eta teh biasa. Cara koordinasi teh jauh di Bandung datang ka dieu mimiti tapi lila mah biasa. Asa jalan kacai irinya aya paribasa asa jalan kacai karena naon karena geus biasa. Nah itu mungkin rekan-rekan semuanya, terima kasih atas perhatian rekan-rekan semuanya. Turun aja, itu tuh dengan mobil topik yang saya